Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da ma ba'du. Qala Allahu azza wa jalla fi kitabihil hakim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang saya hormati dan saya muliakan al-mukarram wal muhtaram, para alim ulama, para pengurus DKM beserta jajarannya, juga yang saya hormati dan sangat saya banggakan para aparatur daerah, dari mulai tadi disebutkan Pak Kades, Pak RW, dan termasuk ke anak-anak budak Karang Taruna, juga yang saya senantiasa hormati dan saya bangga kepada semuanya, warga RW 27 Desa Cinunuk, ya, persisnya di Komplek Permata Biru, dan juga semuanya yang hadir, ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah, yang pada hari ini telah menyempatkan waktu, menyemaikan waktu tentu di tengah aktivitas, bahkan di saat istirahatnya, guna untuk melaksanakan undangan yang telah disampaikan oleh panitia. Kita semua berharap mudah-mudahan dengan hadir dan berkumpulnya kita semua ini menjadi keberkahan sendiri yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua, terutama mudah-mudahan sebagaimana cita-cita tadi disampaikan, dengan hadir dan berkumpulnya kita semua ini menjadi daerah yang senantiasa kita harapkan tadi, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nah, ibu-ibu apa hadirin ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah, puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah Rabbun Ghafur, yang mana tentu dengan kudrat irodahnya, hidayah juga inayahnya kepada kita semua. Alhamdulillah di malam hari ini kita semua dipertemukan, kita semua bisa berkumpul bersua bersama melaksanakan salah satu di antara rangkaian tadi, dari mulai tadi kita tarhib Ramadan, kemudian pelaksanaan ibadah Ramadan, pasca Ramadan pun alhamdulillah kegiatan masih tetap kita lanjutkan dengan silaturahmi. Kita berharap mudah-mudahan setiap rangkaian amal soleh yang kita lakukan, dari satu amal soleh ke amal soleh yang lain, ini menunjukkan bahwa amal dan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tidak salah kalau sekiranya saya mengucapkan doa tahniah kepada semuanya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah senantiasa menerima segala amal ibadah yang kita laksanakan, terkhusus pada bulan Ramadan kemarin. Nah, ibu-ibu apa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, juga para pemuda sekalian. Jadi Pak RW sebetulnya mah ya, kalau saya sampaikan itu ustadznya sebenarnya mah geus beakeun bahan atuh. Ya kan? Dari mulai tadi Pak Ustadz menyampaikan, kemudian juga disambung dengan Pak RW yang tadi luar biasa, ya kan? Ini mungkin baru pertama kali ini Pak RW terus serang wae. Dan tadi mah mau disebutkan bisa disangka muji hareupeun, ya kan? Karena ini pertama kali memang terjadi bagaimana Pak RW mengenalkan kepada warganya, gitu kan? Tentang bagaimana orang-orang yang begitu luar biasa mempunyai andil untuk memajukan daerah ini, yang kadang sebagian mah sok dipandang sebelah da pecong, ya kan begitu.
Ini luar biasa. Depikeun ka terus terang wae Pak RW ya, bergetar hati saya melihat bagaimana. Dan ini maaf, kita sebagai generasi penerus, woi pemuda aya keneh cing mana Karang Taruna tadi nama yang usul Pak Ustadz teh cing pangkaharepkeun tadi nama Karang Taruna nu mana gitu ya. Karena begini Pak, mau sekediknya punten ya, kan ada masalah lebaran jeung lulubaran mah pasti geus arapal kabeh gitu kan. Ini yang saya kemarin termasuk lihat ya di channel Pak Ustadz, nanti jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya kan. Namina teh Ridwan Santoso dalam kurung Rinso official ya kan. Subscriber nate karek 887 tah lamun nambahan berarti jamaah di dia, lamun teu nambahan berarti teu nyala grab teh begitu ya. Jadi lihat Pak di YouTube saya sampaikan, dan memang ini yang menjadi cita-cita kita bersama. Bagaimana kita memupuk generasi, ya Pak ya? Karena tantangan yang dihadapi oleh anak-anak kita jauh lebih besar daripada apa yang telah kita hadapi bersama. Makanya luar biasa tadi Pak RW mengenalkan kepada kita as-sabiqunal awwalun, orang-orang yang terdahulu yang telah memperjuangkan. Lihat ya kan, daerah ini sampai Masya Allah bisa semakmur seperti ini tadi. Luar biasa disebutkan. Tepikeun ka keur taraweh wae misbar. Ya kan? Begitu taraweh, kemudian hujan, kemudian bubar. Barali ka imah diparengkeun hujan eureun, tapi teu balik deui. Ya kan luar biasa ini, luar biasa Pak RW. Aduh, jadi lamun napakuran karena naon anu terjadi, saya sangat-sangat merasakan hal yang luar biasa. Karena kenyataan yang terjadi di kita, tapi mudah-mudahan kita mah tidak terjadi. Karena kalau kita rasa, maaf, saya sering mendengar bagaimana orang tua saya dulu mengatakan, "Jang, maraneh mangeunah ayeuna teh diajar listrik geus ieu ieu, masjid geus geunah, tinggal naon kari kahayangna, kari kadaekna." Sementara orang tua dulu kami katanya belajar itu dengan keadaan yang seadanya, pakai songsong, orang ieu kapungkur mah. Leres Pak RW ya. Diajar teh make songsong, sehingga beres diajar teh irungna teh harideung da urut songsong teh. Ya kan? Ayeuna mah tinggal Pak, Masya Allah tinggal kadek. Maaf, ini generasi muda. Ya kan? Area kene ke generasi muda. Siap sadayana siap? Bapak-bapak mah tong ngajarawab ieu nu ngarora, Pak. Ya kan nu ditaros teh ya kan? Oh. Aremung disebut kolot teh nya, da kesana kolot mah nya awak peot ya kan, kulit reo awak peot nya tanaga reo ya kedeung deui. Begitu ya. Seperti itu. Oke, Pak, punten. Ya. Ini saya sangat mengapresiasi sekali kepada Pak RW yang telah mengenakan semuanya. Dan ini generasi, tolong. Generasi terbaik itu adalah generasi yang tidak cukup bangga dengan apa yang telah diperoleh oleh orang tuanya. Imam Ahmad bin Hambal pernah mengatakan, "Laisal fata an yaqulu hadza abi, walakinnal fata man yaqulu ha anadza." Begitu, Pak. Beliau mengatakan, bukanlah seorang pemuda itu yang mengakukan kebanggaan terhadap apa yang telah diperoleh oleh orang tuanya. Iyalah pun bapak, tak iya pun bapak, tak iya pun bapak, iya sepuh abi kapungkur. Tapi pemuda yang baik itu, pemuda generasi terbaik itu yang mengatakan, itu pun bapak, tak iya sim kuring. Itulah pemuda, ya kan? Luar biasa. Sok keprokan heula, keprokan ngameh pugu, ya kan? Ya seperti itu. Nah kuduna mah aya pemandu keprok nate keprok barudak, begitu biasa kayak kan? Ya, coba ini tolong maaf, saya sampaikan ini ke anak generasi muda karena kita khawatir. Allah telah mengingatkan kepada kita semua ini para orang tua, ya kan? Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim. Seharusnya satu jiwa itu merasa khawatir, merasa sedih kalau meninggalkan generasi setelahnya, generasi yang lemah. Kalau kita baca tafsir surat An-Nisa ini, surat An-Nisa ayat 9, Allah firmankan, hendaklah satu jiwa itu merasa khawatir kalau dia meninggalkan generasi setelahnya, generasi yang lemah. Asalnya kaitan dengan masalah waris, Pak. Lamun bisa mah urang mau teh kade ulah nepikeun ka budak teh sangsara sehingga menjadi apa?
ngariweuhkeun batur menjadi berpangku tangan kepada orang lain. Sok kalau bisa, ya kan? Kita punya harta, siapkan. Tapi para ulama lebih jauh mengatakan ada yang harus kita khawatirkan. Jangan sampai kita meninggalkan generasi setelah kita, generasi yang lemah imannya. Punten, bapak-bapak yang tadi disampaikan di depan dengan segala jasa-jasanya mudah-mudahan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi amal kebaikan, ya kan? Insya Allah ada sebenarnya nama mereka tidak mau ke depan, oke, sebetul nama tehayang disebutkan, tapi insya Allah mudah-mudahan diperlihatkan seperti ini, mudah-mudahan menjadi bekal, menjadi minimal naon picontoan pikeun generasi selanjutnya. Pan gitunya, da urang mah sebagai kolot gitunya, tuturi handayani artina hitut deui eta tut nyeri hayang deui teh ya gitu kan. Tuturi handayani bagaimana orang tua mah bergerak gitu kan, menyokong bagaimana generasi muda. Maka punten ini hebat nih dipersatukan oleh Pak RW semuanya dari 2000 berapa tadi teh? 2554, alhamdulillah sekitar 4000 orang datang. Luar biasa ya kan? Mohon baik, kepan itu malaikat, itu gubeng hitungnya jeung malaikat. Udah biasa ikan pengajian mah ya, kurang-kurang tapi hebat. Saya apresiasi luar biasa. Ini tolong pemuda tadi ya kan? Pemuda terbaik adalah pemuda yang berprestasi, yang tidak cukup hanya mengandalkan keberhasilan orang tuanya, tapi dia harus bisa lebih berhasil daripada orang tuanya. Siap sadena siap? Kita kolot deui nu ngajawab siap nanti ya kan? Ya karakteruna pemuda siap? Wah gitu atuh kan. Sengaja Pak saya teh ya ante kebetulan Ramadan kemarin hampir banyak kajian yang saya sampaikan itu tentang apa? Bahwa Ramadan mempunyai peranan yang sangat penting karena dalam Ramadan ada saatnya umat Islam mendapatkan kemenangan dengan peristiwa naon? Sugante area kene ya kan? Peristiwa apa? Perang Badar yang terjadi pada saat Ramadan justru. Dan ketika, coba bayangkan, ketika kaum muslimin sedang dalam keadaan saum, kaum muslimin pada waktu itu dengan jumlah pasukan seadanya 314 orang, dengan peralatan seadanya melawan musuh yang sudah mempersiapkan segalanya 1000 orang lebih. Tapi dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan kepada kaum mukminin kemenangan yang begitu luar biasa. Ya, masih effort peran itu. Dan ternyata ketika kita melihat bagaimana peranan daripada pasukan kaum muslimin, maka para pemuda lah yang berada di garis terdepan. Itulah hebatnya pemuda teh kitu ata. Makanya pantas kalau Soekarno mengatakan apa? Hadirkan kepada kami apa? 10 ya. 10 pemuda, aku akan goncangkan dunia. Begitu. Da geus karolot mah geus pasti, Pak. Tah punten, ieu mah abdi ngahaja dikieukeun teh, da geus karolot mah pasti. Da abdi rata-rata pangajian rata-rata lolobana teh kolot. Weh. Tah ieu nu hese teh pemuda gitu kan. Maka punten ini nitip Pak Ustadz, kebetulan alhamdulillah nih Pak Ustadz kita yang kadap deui bagai janten doktor insyaallah. Ya kan, yang lebih mengerti tentang pendidikan anak. Tolong saya nitip kalau ada anak-anak kayak tadi, pemuda tadi punya prestasi di masjid dan yang lainnya, punya kekayaan, jangan halangi paggerak mereka, justru sok kapayunkeun. Ya kan? Masjid katingali itu engke megah luar biasa. Lain ukur masjid na hungkul nu megah, tapi eusina ge kudu luar biasa. Kentok dibejakeun masalah hutang nama tadi ge 8 juta per bulan. Insyaallah. Ya kan? Tapi nu penting, pan kitu pada ngabangun masjid mah babari sadere teh Ustadznya, nu kenyataannya tah geus sianana nu hese teh. Ya kan? Makanya kalau ada pemuda tolong saya, kalau ada pemuda, ada bakat, ada kemampuannya, beri mereka ruang. Biar naon, biar kelihatan bagaimana aung daripada masjid teh. Geus mah masjidna hade, sok imam nangorakeun gitu kan? Seperti nu azan nangorakeun. Pan pemuda mah tanagana ge hebat beureun. Lamun azan teh pan gorowok lagi kan, hayya 'alas shalah, gitu pan. Ulah imah di masjid teh aki-aki deui, ya kan? Komo di lembur ya, mending di dieu malah itu di lembur geus mah masjidna teh bilik gitu kan, seperti itu nu adan pan moal teu aki-aki eta teh. Pada subuh teh pan coba bayangkeun kan? Sholatu khairum minan naum.
Jadi kadengena teh pan teu salat ge teu nanaon jigana teh jadi eueuh nu kamarajin. Saya begitu. Saya kalau ada anak-anak muda bisa ngimaman bisa sok kahareup. Kita mau orang tua di belakang ngontrol lamun aya kesalahan tak ieu salahna seperti itu. Sok tampilkeun ayeuna apalagi gitu kan. Anak muda tuh tadi si AA membacakan surat naon tadi teh Pak? Tah jarempe kieu mah artina teu apal. Saya mah lamun di tempat pengajian nanya surat naon tong jarempe bisi disangka teu apal padahal buru-buru we jawab surat Al-Qur'an enteng. Ya kan? Ya surat Al-Qur'an ayat Al-Qur'an teangan ti Al-Fatihah nepikeun ka Anas pasti panggih. Ya kan? Allah firmankan tadi kan? Surat Ali Imran kan, wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarruqu, ini yang ayat yang sangat hebat luar biasa dan saya lihat cerminan ayat tadi hebat tuh si AA. Sesuaikan dengan apa yang terjadi. Bagaimana seharusnya kaum mukminin itu kan? Tah judulnya tadi mana ya kan? Terus paling ditutup tinggal. Mari kita jaga kerukunan kebersamaan dalam bingkai toleransi, saling menghormati, memaafkan antar sesama warga. Dengan datangnya Ramadan lebih mengikatkan kebersamaan lagi. Betul Pak ya? Oke, sok tepuk tangan tenan naon. Asa kudu ditari tah wae nya keprokna teh. Bae tenan naonkeun can harideng beukan deui. Ya kan? Tolong ini sampaikan pemuda. Mudah-mudahan nanti ke depan ya kan momen-momen kepemudaan kita ya harapkan. Karena Pak naon deui atuh Pak? Urang teh karena kita miris dengan apa yang terjadi dengan anak-anak muda sekarang. Ya kan? Masya Allah. Paningan Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan, adibu auladakum, didik generasi setelahmu itu anak-anakmu. Fa innahum khuliqu bi ghairi zamanikum, karena mereka terlahir beda dengan zaman kalian. Ya, zaman bapak-bapak makan celah-celah kemaksiatan tidak terlalu terbuka. Ayeuna mah kemaksiatan sudah ada dalam genggaman tangan masing-masing. Baheula mah bapak-bapak teh kieu teh zikir tasbih, ayeuna mah pan teu apal nu dilalajoanana teh. Dai mimiti nama eta teh asal nama judul nama kan Ustadz Adi Hidayat ceramah nah lila jadi ningali India apa kurang-kurang nama ya kan matak tadi sini Pak ya kan nitip nih Pak RW kebetulan dengan reng-rengannya jajarannya kita lihat bagaimana kebersamaannya ya kan menurut mangamu mulai daerah dari mulai umaro sampai ulamanya memang harus seperti itu berbaur menyatu memang seperti itu punten ya kan artinya tidak bisa dipisahkan ulah saling curiga pemimpin ulama jeung umaro teh gitu kan saling curiga cek ieu kieu cek ieu kitu jangan kita lebur bersama pan urang ge judulna ge lebaran sama dengan lulubaran. Saya mulai ke materi sedikit Pak. Kenapa saya ambil judul ini ya karena kemarin kita tahu bersama Ramadan mempunyai banyak sekali keutamaan yang Allah berikan kepada kita ya kan. Bulan penuh rahmat, bulan penuh berkah, bulan penuh ampunan, segala kebaikan, seabrek kebaikan Allah siapkan pada bulan Ramadan. Tapi saya kemarin Pak punya satu kitab namanya Majalisus Syahri Ramadan yang dikarang kitab tersebut oleh Syekh Ahmad bin Nasir At-Tayyar. Di dalam kitab tersebut ada bahasan A'zamul khasirina fi Ramadan, yaitu tentang orang yang paling merugi yang hidup pada bulan Ramadan. Coba bayangkan Pak, Ramadan membawa sekian banyak kebaikan, tapi orang ini merugi berada dalam bulan Ramadan tersebut. Apa yang menjadi faktornya? Apakah karena orang ini dengan datangnya Ramadan, yang mana kaum muslimin yang lain melaksanakan saum, dia tidak puasa? Ataukah orang yang ketika kaum muslimin yang lain kebanyakannya sholat malam tarawih, nah dia malah tidak melaksanakannya? Atau orang lain sedang berbondong-bondong membaca Al-Quran, mereka baca, orang ini bahkan meninggalkannya. Sanes nu kitu ternyata Pak. Yang termasuk a'dzamul khosirin, ada anu kitu mah da geus pasti teu kudu dicaritakeun deui. Eta mah hadisna ge jelas kan? Saur Rasul, roghima anfun, tsumma roghima anfun, tsumma roghima anfun. Hadis yang lain mengatakan roghima anfu rajulin, betapa rugi hina sengsaranya seseorang. Ja'ahu syahrul Ramadan, yang datang kepadanya bulan Ramadan, summa mado, kemudian bulan Ramadan meninggalkan orang tersebut, falam yughfar lahu, tapi dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling sering dikemukakan. Kalau saya bukan hadis itu yang diambil Pak, anu tadi, siapakah orang yang paling merugi yang ada pada bulan Ramadan? Ternyata merekalah orang yang siang harinya mereka saum, malam harinya mereka sholat malam, talian lil Quran, Quran menjadi bacaannya, bahkan punya prinsip one day,
one juz, satu hari satu juz. Beres Ramadan teh khotam 30 juz. Khotam teh artinya teh selesai, tamat, ditutup, maka ditarutup deui ayeuna duka dibuka duka henteu. Ya kan? Ya ada di urang mah pan kitu nya banyak. Awas sekarang teh Ramadan teh geus 23 dinten tah kalau kurang lebih kalau dihitung ya. 22, 23, 22 ya. 22 hari sudah berselang Ramadan ini. Atas kengeng 22 juz itu teh. Mohon. Atanapi teh aku sabab khotam teh ditutup, artinya khotam teh dikunci rapat-rapat. Tangke Ramadan dibuka deui. Ulah gitu orang. Karena kita mah menjadi prinsip kaum mukminin yang bukan hanya bersemangat ibadah itu hanya pada bulan Ramadan saja. Kita mah tidak boleh menjadi seseorang yang semangat ibadah teh musiman saja. Tapi orang mau buka prinsip wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Beribadahlah kamu sampai datang kematian kepada kita. Tah kembali kepada tadi Pak. Jadi siapa yang merugi itu? Satu, mereka yang saum di siang harinya, sholat di malam harinya, baca Al-Quran selesai, bahkan matanya dia jaga, telinganya dia jaga. Tapi lantas kenapa mereka termasuk orang yang merugi pada bulan Ramadan? Hadisnya secara umum. Ini yang menjadi latar belakang saya lebaran sama dengan lulubaran. Hadis dari Rasulullah SAW yang secara umum. Rasul mengatakan, tuftahu abwabul jannah, akan dibukakan pintu surga fi yaumil isnin wal khamis, pada setiap hari Senin dan hari Kamis. Pintu surga dibukakan setiap hari Senin, setiap hari Kamis. Wa yughfaru likulli 'abdin la yusyriku billahi syai'an. Dan Allah akan ampuni dosa orang-orang yang tidak musyrik kepada Allah. Lihat, surga dibukakan, ampunan Allah diberikan. Ini saya kaitan sang Ramadan saja, Pak. Tapi secara umum hadisnya seperti itu. Allah mengatakan illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi syahna. Allah akan bukakan surga, kemudian Allah berikan ampunan kepada hambanya, kecuali kepada orang yang ada antara dia dan saudaranya aya permusuhan, aya dendam kesumat, aya apa mun bahasa Sunda mah pacogregan. Ini Pak, ya kan? Saya sampaikan, Kade, saum dia laksanakan, taraweh dia laksanakan, geningnya. Kemudian Quran dia baca, matanya dia jaga, telinganya dia jaga. Anu teu dijaga naon ternyata panyakitna aya dina hatena. Ieu nu teu kakobet teh. Da kitu geningan pan panyakit teh aya 4 rupanya. Masih emut keneh teh Pak? Panyakit teh aya 4 rupa. Aya panyakit anu karasa, katara. Terasa sakitnya, katara katingali bentukna. Contohnya bisul, bener. Eta rata-rata nanya-nanya ka jamaah jawabanna teh bisul we begitu. Penyakit anu karasa nyerina, katara katingali bentukna, naon? Bisul. Artina geus pernah ngaralaman gitu. Mata kajawab gitu ge. Kadua, aya penyakit karasa mah karasa, nyerina karasa, ngan teu katara, teu karampa, teu katingali jungkiringna. Contona nah, nyeri huntu. Ya kan? Lieur, jangar, gitu kan? Jangar karasa nyerina karasa, gitu kan? Tapi teu katingali bentukna. Eta kitu ciga iklan Paramek buleud gitu kan teu. Ya kan? Aya penyakit anu katilu, penyakit anu katara, karampa tapi teu karasa. Katingali eta teh penyakit, tapi teu karasa. Contona kutil contohna. Atau kutil teh penyakit eta teh Pak, karasa, katara, katingali bentukna, ya kan? Katara, karampa, tapi eueuh jalma pan teu karasa. Ya, tara aya jalma anu ibu naha teu ngaos, ieu ku abi kutilan, kan tara aya nu kitu. Nu kaopat tah, aya penyakit anu teu karasa, teu karampa. Teu karasa boga penyakit, teu karampa da teu katingali wujudna. Penyakit naon tah? Halo? Penyakit hati nu kitu kade ta ieu matakna tadi. Jadi orang tadi lihat, salat dia laksanakan, saum kelihatan bentuk amalnya dilihat. Baca Quran terdengar suaranya, tapi gening penyakitna aya dina
hati dia masih memendam perasaan dendam, permusuhan dengan sesamanya. Bukankah Islam mengajarkan kepada kita? Lihat, tinggal hadisna, la yahillu li ahadin, tidak halal. Ayo, tidak halal berarti naon? Haram. Tidak halal bagi seseorang an yahjuru akhuhu, dia bermusuhan dengan saudaranya fauqa tsalati layalin, lebih daripada 3 hari. Islam mengajarkan kade temenang aya dendam, kesumat, permusuhan sesama kita lebih dari 3 hari. Sehingga apa yang terjadi? Paya takiyani paya sudubah. Ketika mereka bertemu, yang satu berpaling, yang satu berpaling. Tuh kan, awas Pak, ya ante. Komo rata-rata mah jeung nu deukeut. Jeung tatangga gitunya mata hebat Pak RW tadi luar biasa dikumpulkeun sadayana dari mantan-mantan nepikeun ka nu keur ayeuna ngajawab, bahkan tadi aya nu dimaksum kakarang ngadenge RWT dimaksum. Da salila ieu mah rasulnya nu dimaksum teh kitu kan. Ieu mah aya di dieu mah RWT dimaksum artinya saumur hirup moal diganti-ganti. Hebat ya bahasa gitu ya kan. Pak RW nu di Pak RT nu dimaksum mudah-mudahan cing sehat saterasna. Ya kan, iya amanat Pak sapanjang hirup Bapak. Luar biasanya. Haya kakarakan. Oh, dimaksum. Jadi dijaga keluarga ya ante. Alhamdulillah ya kan. Ting pangaruh cai meureun almaksum tidinya kan. Dia tes sponsorna. Balik deh kan tadi ya Ibu ya. Seperti itu. Pak, coba kita lihat ya kan. Luar biasanya. Punten, tidak boleh terjadi permusuhan lebih dari 3 hari. Sehingga satu berpaling, yang satu berpaling ketika bertemu. Bahkan gitu cek tatanggana teh kan. Teu hayang cenah jalan kadinya. Sieun panggih jeung si eta. Jalan ka tukang. Cek du hiji deui sarua moal jalan kadinya cenah. Sieun panggih. Akhirnya manehna sarua jalan ka tukang, kersakeun ku Allah kudu panggih. Dikersakeun ku Allah kudu panggih. Ai panggih teh jiga harayam nu erek diadu atuh kan begitu jadina. Maka tidak boleh, ya kan? Tingali dina hadis salajengna. Khairukum, sebaik-baik di antara kalian man yabda bisalam, adalah orang pertama kali mengucapkan salam sebagai tanda perdamaian. Tuh Ustadz Yasim Kuring atau napi yang lain mengucapkan salam enteng Pak ya ke bapak-bapak ibu-ibu. Kenapa? Karena tidak ada teu aya nanaon kan, jadi lempeng weh. Pak sarehat sadaya assalamualaikum lempeng. Tuh lamun nu aya masalah mah eta teh aduh kurang-kurang mah erek salam teh paheula ieu heula pakenyed-kenyed cenah si eta teh heula sarua cenah si eta teh heula kan seperti itu. Tah urang mah ayeuna dengan lebaran ini ya, lebaran Simkuring baca dari mana kalimat lebaran asalnya. Lebaran teh kalau dari bahasa Jawa lebar itu bener tadi disinggung ku Pak RT ya Pak RW tidak ngaranna ge Ridwan Santoso cenah sarua ti Jawa. Alhamdulillah Pak ya kan. Simkuring punten sakedik ya tadi teh can ngenalkeun diri ya banyak hampura ya bakatku tadi abdi ieu ya apresiasi ngariung tadi luar biasa. Simkuring teh pami kenalkeun mah alhamdulillah pun bapak teh orang Singaparna. Ustaz tadi Suryalaya kan pun bapak orang Singaparna. Pun biang orang Muhammad Toha. Jadi turunan Jawa. Ya. Tapi alhamdulillah saya dari mulai kakak tertua saya dan yang keluarga Simkuring sadayana di aranan Jawa. Sampai saya itu kalau di absen di sekolah Ridwan Santoso ditanya, "Ai maneh cenah orang mana?" Cek guru teh gitu. "Abdi Pak orang Sunda, pun bapak orang Singaparna, pun biang orang Muhammad." Nah ngaran cenah buat Santoso. Mun ereke Sunda mah Santosa atuh. Ya kan? Ayeuna cek Simkuring teh pamasihan ti sepuh cenah, ya kan. Terus saya ada ku guru bahkan sok diledek emang teh guru bahasa Arab lamun ieu teh. Lamun naon ngabsen teh Ridwan Santoso kaseprot teh kudo nepikeun ka kitu. Ya kan? Simkuring sok kitu. Akhirnya minang-minang teuing kesel taroskeun ka pun biang, "Mak, nah hari abi teh orang Sunda, tapi nah beuti aranan Santoso." Saur pun biang, "Ieu, ai anu ngaranan Ridwan mak emak. Sabab mak teh apal ari Ridwan teh penjaga surga. Mudah-mudahan maneh teh asup surga." Tuh gitu. Ai Santoso, tah amun Santoso mah nu mere ngaran teh bapak maneh cenah gitu. Sabab naon maneh lahir zaman Soeharto gitu Pak. Ngamengke geus gede teh babari gancang meunang gawe, tereh meunang gawe. Jadi weh ngameh aya rada keturunan-turunan Soeharto gitu Pak. Alhamdulillah nepikeun ka kieu teu gawe-gawe kan.
Nah ini di sini Pak, tapi orang mah bersyukur ya kan, karena orang tua kan memberikan nama itu apa? Adalah doa. Ridwan tadi penjaga surga, santoso artinya sentosa sejahteranya. Alhamdulillah samkuring mah di pan batur mah kadang-kadang ngaranan budak teh aya tina singkatannya, tingkatan orang tua anak gitu kan, diparengkeun bapak nate Pak Abbas, ibu nate Bu Kokom, pan budak teh dihijikeun teh jadi heeh. Sekudu diomongkeun ya, bapak teh Pak Kang Abbas ya kan, pamajikanna Cek Kokom, budak teh begitu lahir teh diaranan teh padihijikeun jadi jadi gitu jaman ketong disebutkan baskom apa ya seperti itu. Nah punten banyak anak eta mah ya anu punten Pak RW ya. Jadi alhamdulillah, tapi ya siapapun kita alhamdulillah ya kan diberikan nama oleh orang tua gitu. Jadi abdi teh kitu tah di Singaparna asli nama ya. Seperti wede kanu tadi. Duh gimana tadi teh urang teh? Tuh gitu tah resepna aing ngaji geus karolo teh naon parahoan resep abi mah. Resep paling resep teh naon ya kan. Nah mending di dia make di ditu mah ibu-ibu karunya lamun ngaji teh sok barho begitu bubar. Oh, di dia mapan hebat can bubar bieu geus paroho. Abi mah hebat tak orang Cibirut. Pausan hade teh kitu hukum teh aya aneh gitu ya kan. Luar biasa. Sak ya, wih. Jadi tadi teh naon urang teh Pak? Lebar ya kan? Lebar teh kalau cenah menurut bahasa Jawa yang saya baca, saya kemarin searching juga googling begitu kan. Naon cenah lebar teh dari bahasa Jawa artinya teh selesai. Ya, beres roes artinya beres Ramadan, selesai ta eta teh lebar. Kalau bahasa Sunda hampir sama dengan Betawi, lebar itu artinya teh lebar. Maksudnya apa? Siapkan tadi mun bahasa urang melebarkeun manah ku datangna Idul Fitri teh begitu. Engke seueur wargi-wargi daratang sok lebarkan lebur semuanya. Makanya tadi lebaran sama dengan lulubaran. Lepaskan semua tadi yang terjadi unek-unek di antara kita. Maaf. Dan tadi oke pada disebutkan aya permusuhan jangan lebih dari 3 hari. Dan saling memaafkan atau meminta maaf, memberi maaf, pan lain lebaran hungkulnya Bu ya. Setiap saat, setiap waktu. Cuman lebaran mah ini kesempatannya lebih mudah, lebih terbuka betulnya. Bapak-bapak sang ibu-ibu iraha silaturahmi lamun lain lebaran teu seperti lebaran, pan lebaran mah aja. Dulur anu jauh, baraya anu anggang, daratang ya kan. Ka imah sok sanajan amplop urang beak gitu kan. Dahareun beak tapi bunga hate teh da kudu lebar. Awas. Lebaran mah wayahna kudu lebar hati kita dan harus melebur semua yang ada di antara kita. Awas ieu mah nauzubillah pernah ningali lebaran pasea adi lanceuk teu meunang komo kitu ceuk adina teh gitu kan teu hayang cenah ka budak kenita ontong datang cenah ka si Uwa ieu kan geus cicing we nyeri hate apa teu kuat pokona mah geus ngagaris taneuh sok sandajan rup ku badung rap ku lemah katuruban taneuh beureum moal rek nincek imah manehna tah teu meunang sarua cek lanceuk nage teu hayang cenah urang kadinya ya kan mun erek oge manehna adina cenah datang ka lanceuk lain lanceuk datang ka adi manya aya pacilingan nyampeurkeun nu tah teu sadar yen manehna teh pacilingan mata kitu oge tidak boleh gitu kan tidak boleh tah teu meunang adi lanceuk nepikeun ka gitu kan tidak boleh urang mah sok silih aduh Pak lihat bagaimana Islam mengajarkan tadi. Ketika terjadi sengketa di antara kita, jangan lebih dari 3 hari. Iya mah hebat hadisnya Pak. Laisal wasil, bukanlah penyambung silaturahmi itu adalah orang yang hari ini dikunjungi, dia balas mengunjungi. Hari ini dia diberi, dia balas memberi. Bukan seperti itu. Yang namanya penyambung silaturahmi, ngaranna ge nyambung berarti sesuatu itu sudah terputus, dia sambung. Harus seperti itu. Tinggali hadisnya, luar biasa. Ada seorang sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya kan? Innali qurabatan, sesungguhnya aku punya saudara dekat. Asiluhum, aku selalu menyambung silaturahmi. Wa yaqtaunani, akan tetapi mereka memutuskan silaturahmi. Cobi datang, ya sudah terputus silaturahmi, urang datang. Begitu datang ditanya, erek naon ka dieu? Datang deui moal. Halo? Tah hebat jamaah di dia mah. Ya kan pikeun ka moal cenah jarujur teh ya. Ulah kade. Dia teh cenah moal nyebut teh. Padahal hadisna can parat, itu can parat. Jo geus moal atuh ya.
Iya, dia sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, saya menyambung silaturahmi, tapi mereka memutuskan silaturahmi dengan saya. Oh sinu ilaihim, aku suka berbuat kebaikan kepada mereka, memberi mereka dan yang lainnya. Apa yang terjadi sebaliknya? Ya kan? Wa yu'dzuna alayya, mereka justru menyakitiku. Urang datang barang bere teh ka manehanana, lain mah ditarimakeun, nu aya kadon dicampakeun. Sok sanajan butuh manehna ge. Ya kan? Begitu datang barang bawa teh naon cenah eta? Nya ieu mah sakedikeun. Kitu. Tah. Pertanyaanna, erek mere deui moal. Arah halusnya jamaah di dia mah langsung marah. Itu kumaha itu. Oke, hiji deui. Bahkan wahlimu ilaihim, aku senantiasa berlemah lembut kepada mereka, berbuat baik, sopan santun, lemah lembut kepada mereka. Wa yujhiluna alayya, tapi perlakuan mereka justru buruk kepadaku. Cek Rasul, lau kunta kama kulta, kalau keadaan kamu seperti yang kamu ceritakan, maka dia itu, orang itu tidak sadar kamu sedang nyodorkan api neraka kepadanya. Tingali. Artinya naon? Tong sarwana, tuluy weh kitu laksanakeun. Tuluy weh kitu. Siap henteu? Ieu siap ngan duaan. Peda we ieu ge panitia, kan? Ibu-ibu mada jujur henteu cenah kan seperti itu. Tanya bunya anu ngaranna hate tanya bunya. Ieu makanya minta ke Allah ge tetapkan hati ini dalam keimanan, dalam kebaikan. Teh hate mah robahna luar biasa. Ibu kamari uih ka lemur, ti lemur mawa naon oleh-oleh geus dikeresekan teh jang tetangga nu ieu jang nu ieu jang nu ieu. Subuh erek dibikeun. Hari begitu pas erek dibikeun, subuh teh erek dibikeun. Begitu assalamualaikum ngabalieur itu teh. Tulus dibikeun moal. Pancek Rasul mah bikeun da geus diniatan ieu mah teu harayang teuing. Kan begitu. Aya nu kitu? Allahu Akbar nyebut aya nage kakuat tarik di dieu mah. Ari sukan gitu, apa ulah, iya mah ulah gitu kan. Era tinggali para alim ulama di dia ulah urang tak aya nama kene eta mah ya seperti itu. Maka hebat aku Islam geus diajarkeun, ya kan? Ya punya seperti itu, tinggali Islam mengajarkan kepada kita tong saruan. Komo lamun urang ningali coba bagaimana banyak riwayat yang menerangkan ya kepada kita, walaupun saya belum meliti secara lebih lanjut, tapi hebat bagaimana cenah Rasul tinggali mengajarkan kepada kita akhlak yang baik, ya kan? Dan begitu kan Rasul diberikan oleh Allah apa? Innaka la'ala khuluqin azim, mempunyai akhlak yang mulia. Eta cenah Rasul lamun sok angkat ka masjid, sok diciduhan cenahnya, sok disindir, sok di kadang ditimulan. Masya Allah. Hiji mangsa jalmana eueuh. Kan gitu cenahnya. Begitu itu aya cek Rasul, ka mana cenah jami? Begitu dikabarkan ngantuk teu damang cenah kan, dia sakit, maka Rasulullah yang pertama kali datang menengoknya. Geus eta mah bae Rasul sok balikeun ka urang ayeuna. Tinggal balikeun ka urang ayeuna. Mun urang ka masjid teh nyerikan wae ya kan ka urang teh. Yeh ciga nu heueuh cenah. Kitu kan. Terus we nyiduhan. Tapi hiji mangsa begitu angkat ka masjid, eueuh tah eta mah teh. Kamana sih ibu eta teu ninggal? Oh cenah teu damang. Kumaha cek ibu? Oh. Tinggal yang sepakat nyebutkeun alhamdulillah cenah itu. Ya kan? Ulah gitu tinggali contoh Rasul datang ngalongok. Ya kan? Sok urang teh datang ngalongok. Begitu datang ngalongok keur ngapan kumaha cek urang? Sia rasakeun tah kan kitu. Ulah kade teu kengeng urang. Abi saya kalau baca riwayatnya seperti itu kadang luar biasa ya akhlak Rasul tuh Pak. Eta geuningan anu Rasul gaduh tatangga lolong socana teh nini sudah sebatang kara, tidak ada yang mengayomi. Ku Rasul sok dihuapan gitu kan. Tapi sajaroni ngahuapan teh dia tuh ngocoblak mun bahasa urang mah. Justru ngagogoreng ka Rasul. Tapi Rasul mah telaten seperti itu, terus disuapi seperti itu. Rasul meninggal amanat ke Abu Bakar, lanjutkan kebiasaan saya. Dituluikeun ku Abu Bakar, caranya beda.
Maka si ibu itu mengatakan keke ima asa beda cara ngawapanana, anu biasa kemana, anu biasa tengantunkeun. Saha eta? Itulah Rasulullah yang selalu kamu caci maki, yang selalu kamu apa? Iya, goreng-gorengin begitu. Apa atuh? Nya maksudnya teh digoreng Pak, bahasa Indonesianya apa? Ya digoreng-gorengin. Begitu kan. Daripada ustad ngahulang atuh kan. Tah matangna cek abi nya bahasa Indonesia tong di Sundakeun, nu Sunda tong di Indonesiakeun dah hese gitu. Ya. Ya begitu maksudnya. Ya ante, Pak. Jadi geus lamun nu bahasa Sundana Sunda, geus Sundakeun namun Indonesia siga beak dengkak, Pak. Beak dengkak tong di Indonesiakeun. Ya, bisa abdi teh usaha teh geus beak dengkak, tah eta pas bener. Teu meunang di Indonesiakeun. Saya teh usaha teh geus beak teh habis, dengkak meureun habis ngangkang jadina teh kan jadi riweuh. Jadi luar biasa. Saya punya tuh Pak tatanggi di ditu amun nyarios teh orang Sunda tapi sok Indonesia we geuning ka budak teh Indonesia. Karesan budak teh kita masih pemuda waktu itu, pemuda masjid teh ya di apa IRM baheula gitu kan. Ikatan remaja masjid ya gitu kan. Itu tetangga, istri, taramilu ngaji, sok nanya sih geuring ka, "Wah, ari si Neneng ka mana taramilu ngaji?" gitu kan. Eta ku polos-polosnya nyawikeun da dah si Neneng mah besar kemaluan. Atuh urang teh ngahuleung, Pak. Maksudna teh gede ka era gitu, ngan di Indonesiakeun. Jadi besar kemaluan gitu kan. Makanya urang keur ngarora keneh alah nu kumaha eta kan begitu, Pak. Wede kan tadi ya kan. Ya, siapa cenah ini? Kemana orang yang biasa menyuapi saya? Oh, beliau meninggal dunia. Begitu kan? Dia meninggal dunia. Siapa? Dia Rasulullah yang selalu kamu caci maki, yang selalu kamu jelek-jelekin. Tak eta maksudnya tadi goreng-gorengin deh, ya kan? Jelek-jelekin begitu. Tahu kan? Baru tersadar seperti itu. Geus eta mah bae Rasul. Ayeuna balikeun ka urang. Urang boga tatangga, tah nini lolong, eueuh dulurna eueuh budakna yaan ieu. Urang pan disuapan ku urang tuh disuapi. Tapi keur ku urang disuapan teh kadon ngagogoreng ka urang teh. Kira-kira kumaha urang teh? Tuh tinggalinya taregana orang dia dilelepkeun jeung senokna cenah kan begitu. Iya tuh Pak, keur ke urang dihuapan kadon ngagogoreng ka urang teh lelepkeun jeung senokna. Ulah kade ya kan. Bagaimana Rasul memberitahukan kepada kita luar biasa banyak. Ya Bu ya. Jadi sekali deh tinggal Pak hadis yang tadi, ya kan? Hadis tadi kembali kepada tadi, ya. Dikatakan dalam hadis tersebut ya, Rasulullah salam tadi ya. Jadi surga bakal dibukakan tiap naon? Senin sareng Kamis. Sarta Allah bakal ngahampura dosa-dosa jalmi anu teu musyrik. Illa rajulani, kecuali seseorang yang ada kaitan antara dia dengan saudaranya belum selesai. Fayuqalu lahu, dikatakan kepada orang tersebut, anziru hadaini rajulaini hatta yastaliha. Tahan, tangguhkan, pending. Mun bahasa urang mah naon atuh nya? Ya anteh, ya. Pending, tangguhkan, engkekeun untuk kedua orang ini sehingga mereka saling berdamai. Tuh, Pak. Ieu maksudna teh kade, ya kan? Tebar. Urang teh sabulan penuh melaksanakan zaum, Bapak-bapak. Aduh dari karaosnya kurang pisannya punya. Bapak-bapak, ibu-ibu. Akhir Ramadan yang luar Ramadan karawas benten luar biasanya, luar biasa. Ieu teh makanya karek haneut keneh, ieu teh Ramadan can jauh tapi urang teh geus da karasa pisan benten. Saya yakin kemarin bapak-bapak kalau tidak ada halangan syar'i selesai ya Bu, ibu juga sama saum tamat lamun teu aya halangan syar'i. Sekarang geus 22 poe, geus sabaraha hiji meunang saum sunnah, geus sabaraha poe. Buat teh nyawalan ge can bareres ieu teh. Begitunya kade nitip kade ieu teh beungpeung handet keneh. Kamari kita salat tarawih ya kan? Sabulan penuh tiap hari mung katinggalan leres teu? Ya kan? Lamun tidak ada halangan pasti semuanya juga tamat selesai. Ayeuna geus 22 poe. Pak, geus sabaraha poe salat tahajud? Tuh udah katingali dina wajahna ge. Ya kan? Padahal sholat sorangan mah jeung sholat nyarira sareng sholat berjamaah lilaan mana Pak? Nah, lilaan berjamaah ada jamaah mah kumaha imam pondok alhamdulillah cocok biasa oge nya imam panjang di cirian di ditu di tempat cemkuring
kan dalamun imam panjang teh saha cenah nu bieu imaman jadi cirian iraha deui jadwalna kan begitu ya. Dah gitu dah ya. Komo ibu-ibu mah luar biasa. Saya begitu ngimaman, beres ngimaman, ibu-ibu datang nyamperkeun Pak Ustad atur nuhun pisan meni raoseun ngimaman teh ngan panjang teuing. Eta ibu-ibu teh gitu unggul ya kan. Seperti itu cobi. Baya kita coba ayeuna mumpung haneut keneh. Karena maaf, kalau kita berbicara tentang bagaimana orang yang diterima amalnya oleh Allah Subhanahu wa taala, punten ek naros. Ada yang tahu bahwa amalan kita kemarin diterima oleh Allah, ada yang pede tidak, Pak? Tidak ada. Nah, anu mere beja, tidak ada notifikasi di kita. Nya, sugan beres Ramadan teh gitu langsung aya chat dari malaikat Jibril. Selamat Ramadan Anda diterima. Kan teu aya. Ya kan? Eta nu khawatir mah kieu, maaf Ramadan Anda tertolak engke tahun hareup ulangi deui. Mun hirup eta oge kan begitu. Karena tidak ada yang memprediksi bahwa kita teh diterima henteu. Nah, bagaimana ulama memandang? Iya, tinggal Pak. Alamatu qubulil hasanati al hasanatu ba'duha. Ciri diterimanya amal seseorang adalah ketika setelah melaksanakan amal bermuncul kembali amal yang lain. Kartos Ibu, sekali deh ya, kan ada kayak ibu-ibu yang bapak-bapak kudu 3 kali biasa nage. Ya apa nih gitu biasa nage, kudu nista maja utama, ya kan geus 3 kali menges begitu kan. Tinggal ciri diterimanya amal seseorang adalah ketika setelah orang lain berbuat kebaikan, melakukan amal, muncul amal kembali. Artinya itu. Sebaliknya para ulama mengatakan ciri tidak diterimanya amal seseorang adalah ketika orang itu setelah selesai melakukan amal, dia susul dengan amal keburukan. Pertanyaan, ayat orang setelah melakukan kebaikan disusul dengan keburukan? Ayat asa aya wae kan di dia mah tinggal. Ya, ibu-ibu beres pangaosan. Di ditu imah di ditu. Beres pangaosan. Can nepi ka imahna. Di jalan kene nggak ngomongkan Pak. Pak RW sahata terus tahu di beja-beja aya weh pokoknya manuk gitu ya kan kade tah bapak-bapak beres jumaahan kebaikan bukan jumaahan kebaikan beres jumaahan da ditakdirkeun kadang-kadang nyapanya halo akbar punten bapak-bapak mah loba dosana tina soca tuh. Bapak-bapak malah badosana tina panon teu kaop ningali nu herang kadang nu geuneuk wae ditingali atuh. Da kitu hadisna ge pa jelas sama hadis riwayat Tirmizi tingali. Awas hati-hati dengan pandangan mata. Pandangan mata itu adalah panah iblis yang sangat beracun kade. Sehingga kayak wah kaseuri ibu ieu kan sih kan bismillah haseurina hacan. Tingali hadisna. Begitu. Apabila seorang laki-laki melihat seorang perempuan maka seolah-olah terpanah matanya itu, maka sorot mata laki-laki itu tertuju iblis bertahta di keningnya dan bertahta di dadanya. Sehingga ketika ada perempuan yang lewat maka sorot mata laki-laki teh kadinya set kana wajahna jeung kana eta. Moal aya awewe ngaliwat langsung kana sukuna, ieu eta sukuna kan moal aya. Ya kan? Nah kadinya Pak, ya ante. Can beres, kade can beres, maka laki-laki jauh, seolah-olah terpanah. Wah. Dan ketika wanita itu lewat di hadapan laki-laki, maka setan bertahta di apa? Oh, kacida teuing eta diboolkeun kacida cing atuh. Ya kan orang eta bener dikitukan orang dia nyebutkan diboolkeun sing atuh Pak sing rada ieu imbit meureun atuh diboolkeun ieu mah kahayam geura ieu adab gitu kan begitu datang ke pasar teh punten eta meser mas tak kahayam hulu we kahayam mah ya kan sareng eta we panginten ieu sampean eta kana ceker mangulah hilap, tamihan imbitna, tungir maksudnya teh gitu kan. Ai salaki ngahalangan cing atau cokor teh ya. Tahu lagi tuh kan teh beunang kan. Jadi setan bertahta di di imbitnya maka sorot mata laki-laki teh ka dieu leres teh. Geus cet begitu ngelewat tuh. Wah.
Tapi dah insya Allah ari orang RT RW 27 mah tadi para ulama luar biasa. Sebut tangan. Luar biasa. Jadi ningali nu kitu teh pasti bakal istighfar. Begitu panggil astagfirullah. Astagfirullah. Nepikeun ka kitu. Anas dikeprokan kan. Mata keheula can beres eta teh, Pak. Ya hari ibu-ibu mah loba dosana tina iya ibu-ibu malu. Ibu-ibu mah di ditu di dia mah insyaallah. Ya kan? Punten. Alhamdulillah. Paningan ieu geus ditanggeussan Ustaz geus jam 10 leuwih teh kan. Teraskeun tong. Teu capek henteu. Henteu da abdi nu capek mah tuh. Ya. Jamaah mah tingali hebat. RW-nya tingali dengan segala fasilitas. Ini maaf, tak ieu kakara keprok ya. Ya kan? Saya sampaikan ini kan applause bagi warga RW 27 di sini semuanya. Luar biasa. Tae pisan. Masjid di kita dekat, kemudian ya sok tinggal ngamumulena ayeuna. Pemuda siap pemuda? Siap nangan ukur 7. Ya kan? Pemudi siap? Ibu-ibu? Oh, Pak? Oh, bapak hebat. Didoakeun ku abdi mudah-mudahan cigah raduh deui nya. Tuh, tinggal. Mohon maksana naon atuh Pak, bisnis damel untuk nu lain-lain deui. Nya, kan da eta mah tong kudu dibeja-beja nu kitu mah. Da kabeh ge sadayana ge pasti harayangan kahayang aya ka eueuh kitu hungkul. We deui kada tadi. Pak ya, kita kembali coba ya kan. Alhamdulillah urang mah Pak, ya aninya mudah-mudahan ya dengan hadirnya kita semua ini ya kan, ini bukti saksi sekaligus bukti di hadapan Allah. Urang sebagai warga ngamumule daerah lain ukur ngeusian daerah, tapi tadi teh ya, gitu kan, kita dengan tadi merekatkan silaturahmi dengan melubarkan segala ya itu mudah-mudahan Allah datangkan keberkahan kita ya kan, apalagi menghadapi kehidupan cenah ayeuna ya kan, ekonomi anu rada ayeuna luar biasa. Kita berharap mudah-mudahan lah kita bisa jadi lebih baik lagi ya Bu ya, seperti itu nya. Jadi kan ibu-ibu mau disebutkan tadi loba dosana tina lamai ibu-ibu mah ya kan, takut ayeuna naon ibu-ibu malah ada pinterna teh luar biasa. Naon ibu-ibu mah da eta we lamun kana ondangan, bapak-bapak mah ondangan konsentrasina teh bapak-bapak mah kana tuangeun, kana tuangeun ya bapak-bapak mah kana dahareun ge. Kan ibu-ibu mah mulai datang ge kana background geus tingali. Tuh, ibu-ibu mah ya geus kitu kana ieu ka panganten. Diparangkeun pangantenna teh aya awewena geulis, aya lalakina punten. Itu ibu-ibu mah eta teh kan bari kieu. Bari dahar teh ka babaturan tingali ceun pangantenna itu. Tah ibu-ibu mah luar biasa ini tuh, tapi anu di dieu mah insyaallah. Tapi hebat ku Ramadan mah nya kamarinya, leres perwenya. Ku Ramadan mah teh. Tah ieu teh abdi ge matak moal aya di bulan lain teh Pak. Kalau kita berbicara tentang keutamaan Ramadan, aya benten tangtos Ramadan mah teh. Ya kan? Ya kan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setan-setan dibalanggu, tingali pinarakaeun teh tingali. Begitu biasa nama wah liar ya mah, begitu Ramadan mah langsung. Begitu di toya teh perwe itu cenah baheno Ramadan. Ya kan? Ramadan tangke sawal tuluykeun. Kan ya kan? Ibu-ibu ge pan tingali erek ngagosip, pas erek ngagosip digeran Ramadan. Cenah poho nya cenah teh sawal tuluykeun kan begitu ya. Ya, tapi hebat tingali Ramadan banyak. Tah kamari mah sim kuring gaduh judulnya kieu Ramadan mengikat kebersamaan dengan keluarga. Tanpa kita sadari inilah tarbiyah yang Allah berikan kepada kita. Punten, lamun selain Ramadan, iraha ibu-ibu ngageuingkeun keluarga jam 4. Ya. Selain Ramadan coba. Pernah tidak salaki makani keur kerek nyegrek, Pak hudang Pak. Salaki teh naon atuh mah? Hudang we pokona mah. Budak mangkani keur tibra sarena, hudang jang, hudang neng. Aya naon cenah mama menira riweuh kieu. Ngariung pokona mama hayang dahar jam sakieu ayeuna. Kan cek budak teh pan ari mama cager kan begitu. Ya, hebat Pak di luar Ramadan teh kan. Tapi kamari dina Ramadan mah leuwih saeutik jam 4 saeutik mama hoyok kieu ka karang ngaudangkeun seperti itu.
abdi nerangkeun kamari kade ieu Pak, kade ieu teh nuju harita menuju 16 dinten, kade geus 16 dinten Ramadan. Bapak-bapak ngahulang, "Oh, san geus 16 dinten? Asa terehnya can. Asa Ramadan mah asalila da dihitung atuh poena." Nya, apan baheula mah magrib ka magrib teh nya, waktos bade ka magrib teh pan ditungguan 5 menit ge asa tek hararese. Da ayeuna mah kan kudu sabab teu ditungguan teh jol kongong we adan teh kan seperti itu. Tapi menitip teh kade tadi teh ciri diterimanya amal itu apa Pak? Sok kumadinya we kan begitu kan. Jadi ciri diterimanya amal adalah apa? Bermuncul amal kembali. Kan gitu nya. Kade beres Ramadan teh kumaha ciri lamun urang ditampi teh? Insyaallah karena tidak ada yang dapat kita lakukan kecuali tadi kita agar kita istiqomah. Ya kan? Dalam Ramadan teh. Paling teu minimal istiqomah, komo kitu mah langkung saya karena engke Pak. Setelah Ramadan ini wah Masya Allah. Apalagi saya maaf ya sedikit ini berbicara. Saya pribadi dengan kawan-kawan punya PR sekarang tersendiri. Begitu udah diajar agama mah teu aya kadaluarsana Pak. Nih kebetulan alhamdulillah saya bangga di sini para alim ulama. Tolong ya Pak. Pan urang teh bab salat teh geus rengse nya banyak. Bahwa salat teh kudu dirapatkeun, kudu diluruskeun, terusnya istau adadilu sawu sufufakum. Pan akhirnya mah muncul Pak. Ya, salat teh ngahaja di renggangan, kemudian aya kursi, aya awewe di tukang, imamna ge 3 gitu kan. Bahkan ke kagok edan khotib Jumat ge rek awewe engke mah. Tah ini kan PR bagi kita untuk kembali mengkaji lagi. Budi ajar agama mah teu aya limit waktuna. Kita belajar bab salat kembali lagi engke kudu diajarkeun bagaimana Islam. Ya seperti itu wallahu alam. Mudah-mudahan ini sedang digali oleh para alim, para ulama di MUI dan juga di Departemen Agama, mudah-mudahan bisa diluruskan. Ya kan? Seperti itu. Nah, selanjutnya Ibu Bapak, ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah, mudah-mudahan sekali lagi pertemuan kita mudah-mudahan bukan hanya yang pertama plus jika ngadoakeun nikah teh nya, mudah-mudahan pertama dan mudah-mudahan ya pertama dan selanjutnya mudah-mudahan ya Pak ya kita dikumpulkan lagi Pak RW ya dalam bingkai yang lain lagi ya kan, mudah-mudahan karena penting Pak RW untuk naon nyesegan masyarakat umat teh sanes ukur mensejahterakan tadi ya kan, dalam lingkup bermasyarakat ada PR yang penting bagaimana tadi nyesegan masyarakat ya kan ku agama ngameh naon ngameh urang kengeng bagian di antara jariah seperti itunya. Nah akhirnya saya sampaikan nih khususnya kepada semua para inohong tadi ya ataupun yang tidak disebutkan tadi, mungkin masih banyak yang tidak disebutkan, mudah-mudahan jasa-jasa Anda dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala ya menjadi amal soleh. Dan selanjutnya juga saya harapkan anak-anak muda kita ya kan, Karang Taruna dan para santri dan santriwati yang ada mudah-mudahan ya menjadi generasi-generasi terbaik umat ini. Salajengna ka Pak Ustad anu tadi nguningakeun masjid acan rengse, mudah-mudahan sisa enggelna rengse Allah berikan kemudahan rezekinya. Oke Kak Ustad anu tadi nyicilan unggal bulan 8 juta, mudah-mudahan Ustadnya ini asa rada ngahalas abi teh tadi teh. Tapi insya Allah tadi melihat naon ngaranna teh ya kan kebersamaan ieu da enteng atuh. Saya sabaraha jutaan deui Ustad kinten-kinten. Kinten-kinten sabaraha jutaan deui eta? 10 jutaan? 110 enteng tinggal ieu di dieu. Ieu masyarakat ku abi dietang lamun dietang ieu aya sekitar 100 orang lebih. Teu kudu gede 1 juta ewang we saha. Ya kan? Selesai Ustaz, setuju tidak? Lamun dikitukeun berat teh ieu mah pan urang teh hayang ka surga teh panghadena, kade infak teh panghadena. Ada diparengkeun dieu nya urang mah nya. Infak teh rata-rata tuh canda naon ibu-ibu tas kabaya. Pan Allah nyawiskeun dina ayatna bahkan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidak akan sampai menjadi kebaikan di sisi Allah kecuali kau menginfakkan harta terbaikmu.
Tuh, jadi nggak inpakeun teh anu kudu anu terbaik. Jadi boga duit 100.000 lembaran, 50.000 lembaran, jeung 20.000 lembaran, jeung 2.000. Jadi begitu kencer ngaliwat mana nu diasupkeun? Akur kabeh oge, moal teu nu 2.000 atuh pan anu alus teh nu sabaraha? Tu nu 100, tapi anggar nu diasupkeun mah nu mana? Tak ulah urang mah. Pan urang mah hayang ka surga teh panghadeuna nya. Kade ulah ciga nu di ditu gede soteh peda pahili eta teh Pak. Kusabab jumaahana datang pangpaneurina jaba di tukang jaba ngobrol duit teh boga 20.000 salemar jeung 2.000 salemar. Da moal salah pasti nu diasupkeun teh nu 2.000, kuduna 2.000 ka tuhu, nu 20 ka kenca pan ngasupkeun mah kudu ku katuhu. An kusabab ngobrol wae jadi we nu 20 di katuhu, anu 2.000 ka kenca. Begitu kenca ngaliwat teh pan tanpa beban da ngarasa 2.000 teh jol plus we diasupkeun nu 20. Beres Jumatan biasa sok beurang rada mentrang katingali tukang cendol da jelas cendol 5.000-an. Ka babaturan teh cenah kan, urang nyenol heula cenah. Bae ti urang. Ya kan ditraktir. Da manehna boga pan boga duit 20 kan, cendol 5.000-an. Cek babaturan teh oh asik euy alhamdulillah. Nah kedahar. Cek babaturanna asa geunah cendol teh, ngeunah da gratis atuh sia eta mah. Begitunya. Hari begitu geus beres teh nanya, "Mang, sabaraha cenah teh?" 10 begitu dibuka teh istighfar ge nepikeun kakadenge tak kana speaker masjid dan candi pareuman astagfirullah gitu kan nepikeun ka kitu cek babaturan ge naon cenah maneh istighfar euy ciga aya naon duit pahili cenah aya saulah kitu kumaha kitu urang teh kuduna ngasupkeun nu 2.000 ieu nu 20 kasupkeun jadi tinggal 2.000 bingung ieu teh datang ke DKM pirakunya maksudnya ya piraku gitu kan datang ke DKM pada KM punten biasa bisa ini kan abi teh tadi teh pagentos biasa di lironan 18.000 kan begitu seperti itu kan piraku gitu ya RW-nya ngerakeun makaning warga ieu kade ya kan permata biru ya kan teu meunah urang ngawuleung aya datang piraku seperti itu akhirnya cek baturan teh terus kumaha cenah di maneh heula we jadi ku baturana dibayar cek baturana teu geunah channel teh da manehna mayar ayeuna ya kan tah ulah gitu kade Pak ya kan ngahuleung jadi hulang-hulang di pagawean teu puguh ngahuleung ditanya ku baturan kunaon maneh ngahuleung we teu daerah kan kabawa ka imah datang ka imah ge jauh jempe ditanya ku budak ayah kunaon ayah da 2.000 ge ayah gitu kan kunaon ayah ngahuleung we teu cek pamajikanna ayah tah tadi nah jempe wae aya naon anteu tapi kepikiran wae kumaha solusina tengah peuting ka karapanggih pokona mah 10 kali jumaahan tong ngenceleng tak ulah gitu urang mah ulahnya hampura ya kan ulah gitu kade pan urang teh di surga teh hayang pangluhurna ya kan nya anu tadi teh sok harta terbaik masyaallah engke ku Allah digentosan tadi Ustaz ngejelaskeun bagaimana jariah nya punya Pak mun atuh da naon deui lamun urang geus maot mah naon anu bakal ku urang dicanaknya banyak leres harta nu salila ieu ku urang di naon yaan ge bakal ditinggalkeun ya Bu caroge nu ku ibu pika cinta ibu maot mah mangkaning emasna reunceup mangkaning emasna reunceup maot dicokot ku salakina dibikeun ke nomora ibu di kuburan sorangan mantak sok inpakeun setuju teh San oh setuju kan begitu da insyaallah ai kurereongan mah nya insyaallah mudah-mudahan ya kan Pak Ustad biasanya mah sok di itu Ustadnya sok aya di naon teh namanya teh lamun itu di kupon ya di apa bukan disayembarkan di ieu kan biasanya kan dilelang amal insyaallah mudah-mudahannya sing dilancarkan rezekina Ustaznya mudah-mudahan yang tadi Pak Ustaz hajatna apa masjid sing saenggalna tadi itu sebenarnya kira-kira 10 tahunnya ya kan mudah-mudahan sing saenggalna dieu ke oke Pak Ustaz salajengna ya kan oke nu sanesna mudah-mudahan sing dilancarkan rezekina sing sarehat terutama ke para pemuda ya kan siap menjadi garda apa garda terdepan di masjid teh. Aduh, terima genah ya kan ya. Imaman teh ke pemudanya banyak ya kan. Wairil maghdubi alaihim waladdallin.
Kira-kira ngimamana kumaha? Semangat Pak, genah Pak, Jawa masjid agreng, genah, mic genaheun apa sound system. Iya mah. Jawa mic lep-lup lah. Jawa agi-agi ngecaper geril. Magadu bialaihim wala badal. Ada geus kitu tah anta ulah urang makan. Atuh ulah urang mah mudah-mudahan. Siap pemuda? Ya, gitu kan. Mudah-mudahan kemah di masjid ya. Urang ieukeun Pak tentang coba ngameh ngebangkitkeun generasi muda. Mudah-mudahan ya. Nu sarepuh sing sarehat sadayana ya kan. Pemuda berjuang gigih raih prestasi melebihi orang tua kalian. Ya kan? Lamun orang tua kalian bisa membangun ini semua fasilitas, kalian harus lebih kudu gitu pemuda. Kita doakan pemuda kita dan pemudi kita menjadi pemuda-pemudi yang soleh dan soleha sehingga menjadi generasi terbaik, sehingga mudah-mudahan kemakmuran negeri ini bisa dapat kita rasakan bersama. Ibu-ibu apa nyungkeun dihapuntennya samudaya kalepatan boh bilih tangtos nu nyarios menya seueur lepatna seueur kekiluran Pak Ustad ya nyungkeun wakuf kana kalepatanana ya mudah-mudahan kalepatan urang sadaya diapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup doa kafaratul majelis ya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.